Sampurasun Lampe. Padon labung ti payun sim kuring sejamu Mulaku di karuhunyuk cuk galur anu kapungkur mapai lacak anu baheula ciptaning para resi budaya pusaka adat para pujangga didelewat ku basa jeung sastra kiwari pacar adat pangbage ngabageakeun sumpingna calon panganten pamegat baris di kawitan sim kuring reng-rengan sanggar seni balebat baris ngabageakeun ku pacaran pangbage kayak di kalimat bismillahirrahmanirrahim upacara adat apa calon panganten pamegat sini dah di kawitan Malah nyuruh. Sadacan orang kawitan urang raja hadir supaya aya dina kalancaran amin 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 sampu wah apunten manawi tatamu saha rumaos wa leleta sakedap antos tanya wa pamut kasalira sejak kebarkeun bewara kasakuna baraban area sampu wah hebat sulit tuh antara alabri dergeni kera ramekeun bramian kerapa apakeun urpayung ngerabukakeun urpayung ngerabukakeun urpayung ngerabukakeun
Aduh, meningatkan ngoranya pengantin gagal. Lagi lain sering gagal. Abong pur. Ayah pengantin. Pamegat ayah pengantin istri. Aki yang kabur. Ayah pasangan. Ayo nak sudah kaburnya. Ayah lagi ngari abu ayah. Di mana? Abu ke mana abu? Aki tadi tersarang abu tapi ke mana ya abunya? Cik kurang geroan. Abu. Nah, jadi ayah suara kamu ini. Abu. Kopi asmara yang dahulu pernah suka sama dia. Orang teh ayeuna teh di Sambal. Ngabangian teh jangan maneh mamakeun. Pasal artis kenal. So, aturan tepangan. Tepangan salah cenah eta. Tepangan kalau pangan calon panganten. Curiga yang disawer. Oh, lepas. Ayah. Takon eta dijauh. Mana nak kali ayah? Balik dari sama Ngajar. Tembak. Minta naon aja. Tulungan sama aja. Oh, lu. Naon? Balik dari sakit ini.
pandang tak ku rasa mereka